محمد بن عبد الله الذي ولد بمكة ثم هاجر إلى المدينة وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم القيامة. أما بعد، فقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال حبيبنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم: من عسرت عليه حاجته فليكثر من الصلاة علي. الحديث. Al-Mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para asatidah anu kusung kuring dibaliakeun pisan. Bil khusus kiai setempat, sepuh bini sepuh, anu sepuh atau anu disepuhkeun, tokoh masyarakat, organisasi pemuda dan yang lain-lainnya, aparatur pemerintah, kusung kuring dipika hormat, hadirin jamaah maulid anu kusung kuring dipake kacinta sakunga, mudah-mudahan orang sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Langkung dipayun sadayana puji kagungan zat anu hiji, zat anu maha suci, Allah Rabbul Izzat. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu alhamdulillah dina penting ayeuna pisan dirayakeun hari kalahiranana keluarga masyarakat Kawidaran. Mudah-mudahan ia sebagai bentuk kecintaan urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah rahimakumullah, perayaan Maulid lain dilaksanakeun ku bangsa manusia unggul. Seluruh lapisan makhluk Allah selain setan ngarayakeun muda anu dileuweun bangsa maung, harimau, singa, sampai anu pangleutikna naon eta? Kuman. Sireum muludan. Loba kisah-kisah muludan anu dirayakeun ku binatang seperti Maulidul Arnab, muludan lenci jeung jenisna parmot. Ngarayakeun muludan biasanya ngundang ka para kasepuhan-kasepuhan gajah, badak, jeung anu lain-lainna diundang ku manehna. Ngen lamun di binatang anu biasa sok ceramahna kuek.
eta kuat ya ad-da'i ilallah fi rabbih di laut sarua ngayakeun muludan rebon teri kembung bandeng sampai anu balaledek kabeh ngayakeun muludan marmot muludan berarti lamun jelema henteu muludan ereku rebon muludan berarti lamun jelema henteu muludan ereku babari termasuk bangsa-bangsa halus jin pun sarua ngayakeun muludan kisah Ki Abdullah dina hiji waktu marina keur diuk di imahna tiba-tiba aya dua tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cagir kiai cagir. Ayeuna ieu kula datang ka dieu ngahajar rek ngundang muludan. Ka mana muludan? Ka Alam Sutra terakhir. Atau ke Citra atau ke ditutup ke BSD. Lamun di BSD mah muludana lain kieu dan danana lain kieu ibu-ibuna lain kieu kamari kula muludan ka BSD tapi jam 6:30 isuk-isuk marake celana pendek betah kula muludan kesep di muludan dia lain muludan tambah pula ke BSD di bulan mulut poe minggu. Allah Akbar ternyata mantap. Cek Kiai Abdullah kamana muludanna kaleuweung leuweung mana leuweung gerot anjeun saha emang jin sok muludan itu cak kira jin sarua muludan. Nah kula maksudna tetangga dia ngundang kiai supaya hadir di muludan jin termasuk memberikan mauizah hasanah kiai nu ceramahna kiai nu jadi protokolna kiai anu jadi panitiana termasuk kori kumaha dina Cek Abdullah lantaran kula muludan di bangsa jin mah heran desa muludan di bangsa jin kadaharan loba sakedeung seh asal sok kadaharan seh asal sok kadaharan seh. Jadi kadang-kadang kiai itu gak bagian. Iya lamun buari sarareket berarti kerja asupan. Ya Allah ya Rabbi, kenlah cerita masalah kadaharan mah di muludan jin mah esek hiji lamun RT na keliling ke lembur RT jin sok silih sedengkeun bae geus meta tanjang kana ka imah meta encak geus ka imah eta heula kayak geus di imah eta geus meta jeung ka imah eta encak ka imah eta heula datang hider RT jin datang ka kiai jin direkeun bebenangan lantakan kula datang ke kiai Abdullah sekalian memberikan tausiah
dan sekalian jadi panitia burung termasuk protokol di pori-pori. Oh, cek dulu. Tamu berkat guru gede. Tenang, usah berkat mah. Ayolah hadirin jamaah rahimakumullah, ternyata jin pun sok ngarayakeun maulidan Kanjeng Nabi orang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun kaum binatang muludana selalu malam tanggal 12. Asal malam tanggal 12 rebon muludan. Geus teu percaya ke mulud hareup tanggal 12 apeh kata juga itu. Kadengikeun lagu pasti kadenge ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika. Baik itu suara rebonnya. Sarua bangsa binatang darat, maung, gajah, badak dan yang lain-lainnya selalu muludan pas malam tanggal 12 karena dulu perintah malaikat Jibril ke para binatang selalu malam 12. Hari jin mun jin informasinya terlambat jin selalu ngayakeun muludan di tanggal 21 Mei. Ayo gua tanggal berapa ibu? Kan? Ibu lu tanggal berapa? Ini sudah ingat ke tanggal. Ini sudah ingat ke tanggal. Tanggal 19 berarti orang encan kena muludan jin. Kena muludan tanggal 20 hiji itu termasuk muludan jin. Baiklah hadirin jamaah rahimakumullah. Asuplah Sayyid Abdullah ka bangsa jin. Manehna berkecimpung dina jin-jin pikeun ngarayakeun Maulid Akbar bangsa jin. Apa yang dikatakan mengundang benar luar biasa, luar biasa. Hiji jin lamun ngayakeun muludan pilok pakai baju. Lakina tidak pakai baju, bikana tidak pakai baju. Tahu lagi gue lamun pakai baju mantap. Nggak muludan jin. Terus diatur. Alhamdulillah terjadi sebuah acara maulidan. Nganu heran Sayyid Abdullah dalam acara maulidan. Begitu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karak mukodimah sapi. Kamar ieu. Ternyata jin-jin namayakan jadi jin asal ngadenge bismillahirrahmanirrahim pengajian asal ngaji pantakan kuari ge mesin ayan ulah dibudakeun mesin bangsa jin aja antep yang kita jadi hiper kan itu. Iji begitu juga Allah ya Rabbi Sayyid Abdul ngomongkan hadirin bangsa jin yang saya hormati, malam ini kita merayakan maulid. Tujuan utama maulid adalah untuk mendapatkan syafaat dari Rasul, karena orang hidup tanpa syafaat Rasul bukan bisa. Orang nyeberangi kuburan anu saking dosa tanpa pertolongan Rasul nggak bisa. Orang menyeberangi mizan timbangan tanpa sahabat Rasul moal bisa. Karena Nabi Daud alaihi salam pernah nyatakan Gusti Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, coba kula pantembokeun kos kumaha timbangan anu sakitu dasarna, timbangan anu sakitu tenarna, sehingga di Quran diceritakeun, di Taurat diceritakeun, di Zabur diceritakeun, ku apa diceritakeun. Seluruh nabi ngomongkeun timbangan. Coba kula pambuktikan ya Allah, pas kumaha eta timbangan anu maha dasar ciptaan Gusti.
ke Gusti Allah ditembongkeun. Nabi Daud alaihi salam bisa nyeuleuh timbangan nu bakal kurang kajeun. Begitu dijeuleuh ku Kangjeng Nabi Daud, leres dengkul langsung kena asam urat. Cek Nabi Daud, iya timbangan boleh katuhu bikin amal bagus, timbangan boleh kenca bikin amal jore. Iya nu bagus, udah memahami nuhanana. Andai kata 7 lapis langit, 7 lapis bumi dihijikan paling sajuru, nah eta timbangan. Ndek kumaha siana ya Allah. Sedangkan umur manusia terbatas. Cek Gusti Allah, emang umat Nabi nu lain mah rada hese sian timbangan ieu. Tapi pikir umat Kangjeng Nabi Muhammad mah cek Allah babarieun jasa ieu sian timbangan. Babar. Alhamdulillah Rabbil alamin. Cek Nabi Daud kumaha atuh cara ngesian timbangan? Cek Allah rahasia. Tidak bisa Daud. Ieu mah khusus yang umat Muhammad, umat anu kumpul lagi paling pake kacinta lantaran Nabi anu paling kumpul lagi pake kacinta. Umat Nabi Adam, anak Nabi Adam hesieun, umat Nabi Nuh hesieun, umat Nabi anu lain hesieun, ngesian timbangan ieu. Nu babari mah, ngan umat Kangjeng Nabi asal setik tilu, asal setik tilu, asal setik tilu. Entah jangan cek Nabi Daud ieu mah kula moal cerita Gusti yang kula bejeng yang keluarga imah rahasia. Kumaha cara minuhan timbangan nu urang bakal kapangi. Cek Allah ieu mah jang sia doang daunnya jeung anak pamajikan. Hiji cara minuhan timbangan mah mun jelema boga salaki awewe boga salaki boga pamajikan asal pasamprot seri bingung timbang asal pasamprot seri bingung timbang antakan hikmah mulu dan urang guari kedeun balik ka imah seri balik jadi guari salakina aya dia pamajikan dari dieu dihareup papisah urang dieu balik ka imah mau kalangan langsung ka salaki ngan teu beunang aya di sorangan seri. Isuk-isuk kurang sare seri, barang seri, penting seri. Cek lagi kurang seri baik, dapat duit kakak. Ayolah hadirin jamaah rahimakumullah, mantakan Kangjeng Nabi ngomongkeun tabasam, lobakeun seri. Senyum, lobakeun senyum. Senyum anu dititah ku agama seperti senyum antara mahram jeung mahram atau salaki jeung pamajikan, anak jeung jadi kolot eta ternyata kos kitu minggu timbangan. Kalau menurut ngobrol jeung pamajikan tiba-tiba pamajikan seri atau pamajikan ngobrol jeung salaki seri, tanya ku sapamajikan kurang ka seri keur minuhan timbangan. Dari minuhan timbangan. Ya Allah ya Rabbi, iyalah harus dipakai kahiri ku nabi lain hanya seri di umat Kangjeng Nabi timbangan bisa pinter. Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Karena sapamaki Sayyid Abdullah waktu ceramah di bangsa jin kabeh manyun
nangis. Semuanya. Cek saya Allah ya Allah ya Rabbi. Ya ngomong ke 10 menit, 20 menit, 30 menit, tapi kerung. Kalau kaitin seriman mesen itulah bangsa jin. Jadi bangsa jin rusak. Nah, keluarga besi aing untuk mesem ulah diganggu mungkin bangsa. Juga ada sebut celana. Dia bisa disebut jin. Ya Allah ya Rabbi. Ialah bagi kanjeng Nabi Daud alaihi salam. Kanjeng Nabi Daud alaihi salam ternyata Allah memberikan luar biasa kaubatan kanjeng Nabi hanya senyum timbangan anu sakitu pedena disatereh kapinuhan ngan anu dihalalkeun ku agama. Ai kitu mah diharamkeun ku agama ulah lalaki pemuda kapanggih ke jeung awewe sarua papada lajang andai kata aya awewe ngajakan senyum maaf ulah dibalas senyum ulah urang keur lempang aya awewe senyum tegur urang maaf neng urang lain mahram ayo mal bositu kuduna kitu pas orang sasalaman aya awewe ngajakan sasalaman berikan kurang mauizah hasanah. Maaf nih, uluk salam itu hanya diperbolehkan antara mahram dengan mahram. Urang mah lain mahram. Anjeun uluk salam ka kula, kula moal dijawab. Moal karena urang lain mahram. Haram hukumna ngajawab salam lain mahram. Teu meunang. Kula moal ngajawab salam lain tapi ngenten nomor HP. Lebih haram. Ilah hadirin jangan rahimakumullah. Kedua, anu obrolan Gusti Allah ke kanjeng Nabi Daud, ya Allah naon deui anu diberikan umat kanjeng Nabi dispesialkeun umat kanjeng Nabi sehingga bisa tereh minuhan ieu timbangan. Ya Gusti Allah umat kanjeng Nabi mah umat Nabi Muhammad lamun rumah tangga selalu timimiti rumah tangga datang ke maut moal aya tentrem moal aya tentrem urang geus dikitukeun ku Gusti Allah spesial urang rumah tangga timimiti angkat tuh ka wajah juga terus mobil tuh rumah tangga setahun 2 tahun hirup urang dina rumah tangga moal damai bae moal iya lepas ya dibelikan baju ku dibelikan ngomong keneh bae tak atulis lain zamana baju kalong mah baheula baju kalong mah baheula kalinya zaman baju lalai baju kalong kayak kadituna baju kutilana wah ini mah geus lain dah hikmat tiungna Zoya dibelikan baju ku beli-belikan ngomong majikan diberi duit, duit diberi duitku diberi duit tak ngomong terjaman dari 50.000 mah terjaman kak wali mah terjaman iya mah dari duit 50.000 mah zaman jahiliyah kak Allah katakan teguh heran apa itu jangan efek. Iya ternyata dibalik eta aya rahasia Allah nalika salaki dikitukeun pasti nyeri lain lalaga tah nalika urang nyeri hate dikitukeun ku pamajikan
timbangan naik. Mantakan kula menyarankan ke ibu-ibu sing sering nganyerikeun hati saya supaya salaki berat timbangan anak paling ge berenang kembali seteruk. Ya hadirin jamaah rahimahullah, maulid urang inget-inget sabalik ke sarua bae salaki ge kos kitu kali jadi pamajikan diseduhkeun kopi ku diseduhkeun kopi. Sia rumah tangga jeung aing geus 14 tahun can ngarti kira ka kopi aing. Pan kopi aing mah anis, resepna anis. Ieu mah pahit. Dasar sia dasar busuk teu dididik berbukolot sia. Boh eta ngomong pamajikan mantep-mantepan. Atau salah majikan anu mantak teu anggis ka bulana beak patah nu kudu meuli gula maka ada kumaha boga gula diukir di bere mah kajian sekos-kos itu boga saragi gitu kitu oh ternyata inilah salah satu obrolan Allah ke Kanjeng Nabi Daud alaihi salam berbeda dulur kejeng umat-umat Nabi lain rumah tangga anda berbeda kejeng umat Nabi ini spesial. Maka bila mana terjadi suatu pacekcokan antara suami dengan istri, itu adalah pundi-pundi amal anu bisa minuhan timbangan. Maka hikmah maulid penting ya, orang ambil hikmah maulid. Setelah maulid orang sing loba cekcok ke pamajikan. Dan gitu umat Kanjeng Nabi mah beda nak kejeng umat Bani Israel, beda nak umat Kanjeng Nabi mah cekcok bae anak terus kamari cekcok kadang ikut tetangga cekcok pasia dorgar aing teu ngundang 7 bulan. Ayolah hebat tak umat Kanjeng Nabi, atas boleh pasia, bawah damai selalu. Kepala boleh panas, hati tetap dingin, betul? Umat Kanjeng alhamdulillahirabbil alamin. Ternyata seperti kos itu cek Kanjeng Nabi Daud alaihissalam. Ia pun sarua anu kaciri, anu katingali dina rumah tangga bangsa jin. Sayyid Abdullah waktu mainan memberikan mau'idah hasanah di bangsa jin. Sarua di bangsa jin dimuludan awewe lalaki jin ku Gusti Allah diberikan kelebihan bisa kaset, bisa jore, bahkan bisa jore jasa, sehingga pada makhluk tergoreng bangsa jin bisa ngarupakeun. Berbeda dengan malaikat mah Gusti Allah diciptakan sempurna bisa ngarupakan bagus tapi tidak bisa ngarupakan jore. Mantakan namun orang manggih sesuatu anu goreng menurut adat itu bukan malaikat, pasti jin. Nah iyalah hadirin jamaah rahimahullah nu kapanggih ku Sayyid Abdullah dalam mau'idah hasanah di bangsa jin pasea terus susah. Salaki jin pamajikan pasea, salaki pamajikan pasea. Apa sebabnya? Karena jin lalakina lamun manggih jin cewek ngarupa kasih. Ayah jin gelis. Nah jin lalakina ngarupa jin anu kasih. Luar biasa. Sehingga pemajikannya cemburu. Kurang kuat disimpulkan lalaki lamun diimah sasarung bae kadang-kadang sataranjang bae nyisir ke tilok nyampol tilok aing dek keluar sasampok sasisir make baju rapi nukos gitu lalaki rombongan bangsa ari di imah masya Allah geus dan ada sekali lalaki baik nyerangkeun kana jadi pamajikan sugan seret segit henteu hapet di mana mah abang pemajikan ide ieu keneh ai giliran dekat citra kumis disepi baju hebat
ngabonceng mah ngabonceng pamajikan. Begitu turun geus ditasup we ti heula. Lalaki nu cekres arep di motor. Lepas gitu lagi ke keasupan. Gila hadirin jamaah rahimakumullah. Nah dari awal Kanjeng Nabi Daud alaihi salam kejeng Gusti Allah spesial umat Kanjeng Nabi. Di umat Kanjeng Nabi mah aya kelebihan antara suami istri saling berbagi. Salaki boga duit merekan pamajikan, pamajikan boga duit salaki kenteu naik pamajikan merekan menjadi salaki. Itu di umat Kanjeng yang tidak ditemui di umat-umat lain. Karena asalkan orang boleh karasa orang rumah tangga ini 10 tahun, ini 12 tahun selalu pas gitu orang rumah tangga kerja ini jadi pamajikan. Ayah di pamajikan pakai, ayah di pamajikan pakai, di pamajikan ayah di pengorbangan pakai. Alhamdulillahirobbilalamin. Hadirin jamaah rahimakumullah. Ialah manusia begitu terlahir, jelema begitu dilahirkan tidak jadi indungna, sosokna sosok jelema, tapi sebetulnya manehna punya sifat malaikat. Urang begitu dilahirkan ku indung urang sok, maka urang adalah bersifat malaikat, berwatak malaikat. Urang tak pernah halaman jadi malaikat, artinya pernah berpengalaman, punya sifat malaikat, punya watak malaikat. Naon ari sifat malaikat, naon ari watak malaikat, sifat dan watak malaikat teu pernah boga kahaya, teu pernah. Can pernah urang ngadenge aya orang sok lahir ngawe ka mana emak minta baso. Betul? Ngagoler we orang mah. Ngagoler wayah disusuan ku mana atuh nyusukeun telan teu pernah nyada boga kahaya. Itu watak malaikat. Ya urang pernah kabeh ngalaman. Mulai ngagedean seetik legitlah sifat malaikatnya datang sifat binatang. Datang sifat binatang. Apa itu sifat binatang? Dahar so, orang umur 6 bulan 7 bulan parende ku mana merende orang bapak merende di tukang iluan boleh dahar datanglah sifat binatang. Ngagedean orang setahun mulai datanglah sifat jin. Naon sifat jin? Selalu hayang orang mulai papalapayan nyekel ieu balangkeun, nyekel ieu balangkeun, nyekel ieu cekel, nyekel ieu balangkeun, nyekel tisu soek-soek balangkeun. Itu adalah sifat jin. Terakhir datanglah sifat manusia. Nah, ilah hadirin jamaah rahimakumullah, urang ditekan ku Kanjeng Nabi, urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anda seorang manusia, maneh manusia, maneh jelema, baheula pernah jadi malaikat. Bari anjeun jelema kembalikan ke watak aslina supaya jadi malaikat deui. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiji jelema manusia Kanjeng Nabi teh, tapi bersosok seorang malaikat. Karena apa? Kanjeng Nabi mah ibadah dahar nyebut Allah, minum nyebut Allah, hees nyebut Allah, terus kalebak-lebakna selalu nyebut Allah. Nukos itu adalah para malaikat Allah. Nah iya orang Kanjeng Nabi titah dikembalikan di jelema urang kuari jelema coba balikan deui ka watak asli urang dikeluarkeun di indung
nyaeta watak malih. Coba anjeun belajar coba saeutik-eutik ulah jadi jelema teh ini hirup teh. Karena lamun urang jadi jelema teh di akhiratna bakal halimu minimal urang saeutik boga watak malaikat. Apa itu watak malaikat? Teu pernah boga kahaya. Ulah loba sakit doang belajar. Ulah loba urang lalaki geus boga pamajikan di imah cukup lewat anu tak tok sadarkeun ulah loba tiis hati ge bakal tiis bakal tentrem adem rasane ingetkeun sadarkeun ja Kanjeng Nabi lamun hayang boga watak manus malaikat ulah loba kaya nyeuleut kos kitu lalaki ulah loba kaya tunggulkeun mata urang ulah loba kaya jeung Nabi ulah lirikeun saeutik pesona bikin hayang ulah loba kaya ji sarua urang leumpang jeung pamajikan ngabonceng ngabonceng pamajikan kosna ngabaso ngeunah ye panas-panas ulah loba tadi balikin baso pamajikan datang ka imah salaki noel ka pamajikan yuk jawab ku pamajikan ulah loba balikin baso bela balikin baso damai tahu ilah diri jawab rahimakumullah masyaallah ieu sejasa urang ngaleungitkeun hayang ngaleungitkeun hayang ka Kanjeng Nabi teh hiji jelema hiji sosok nu geus leungit sifat hayangna hayang nempel di manusia leungit hayang anu aya di Kanjeng Nabi adalah hayang ubudiyah hayang ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Pan urang mah anda sing teu daekeun hayang ibadah teh teu daekeun hayang ajan ku ajanna sampai tua tapi tidak keterenyuh ngadengi ajan teh hayang sholat tidak keterenyuh hayang sholat. Coba kurang baik bandingkan baik awak kurang hebat jeung teuna nalika datang panggilan Allah Allahu Akbar ngajakan ibadah ka di masjid aya nu mawa kopi yuk kira-kira urang hate hayangan kana panggilan Allah apa hayangan kopi urang awak urang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nalika aya panggilan Allah tolong Allah nagrokeun ieu urang ingat-ingat ya Allah ya Rabbi. Imam Ghazali ngajabarkeun dina kitab berbagai macam kitabna tina sifatan-sifatan Kanjeng Nabi. Imam Nawawi Tanahara ngajelaskeun bagaimana perwatakan Kanjeng Nabi. Andai kata dicaritakeun watak-watak Kanjeng Nabi anjeun beusi teu percaya luar biasa. Untuk apa Kanjeng Nabi seperti tos kitu? Kanjeng Nabi numbalkeun awakna ngawakafkeun awakna ibadah ka Gusti Allah seluhur-luhurna salobana beramal salobana. Tujuan Kanjeng Nabi hayang nutup umat kekurangan umatna. Alhamdulillah Rabbil Kanjeng Nabi tanya maksud terbesar Allah nyiptakeun alam dunia jeung lainna adalah nyiptakeun Kanjeng Nabi. Ja Allah tengah maksud terbesar nyiptakeun urang kawidaranna. Tujuan Allah nyiptakeun maujudat terbesar adalah nyiptakeun Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi diberi tugas ku Gusti Allah pikeun mimpin umat nyelamatkeun seluruh umat lain umat nabawiyah unggul lain umat Muhammad doang kanjeng Nabi menyafaatan ke seluruh umat Nabi Musa disafaatan umat Nabi Ibrahim disafaatan kabeh disafaatan kanjeng Nabi salat di penting Allahu Akbar sampai dengkul ngalejeng jangan ieu jeung naon jang tumbal besin umat aing aya nu kurang sugan ditambahan ku amal lain. Masya Allah tabarakallah mentakan ya Allah ya Rabbi urang sangat malu sangat izin andai kata teu pernah ngagungkeun panutan alam Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu terakhir omongan obrolan kanjeng Nabi Daud kejeung Gusti Allah di umat kanjeng Nabi aya hiji amal anu sangat luar biasa gede. Andai kata ieu amal dilaksanakeun bakal asup ka surga secara mudah. Nu ieu kukula moal diceritakeun kuda diketakeun rahasia perusahaan. Hook nih omongan obrolan kanjeng Nabi Daud kejeung Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu terakhir cukup teu diceritakeun. Kembali ke Raden Abdul ceramah di bangsa jin. Hadirin jamaah rahimakumullah. Pulang undangan di bangsa jin datanglah ke bangsa manusia. Raden Abdullah ngomongkeun hadirin jamaah rahimakumullah nuhun urang ku Allah ciptakeun jadi manusia dengan segala kesempurnaanna. Alhamdulillahirabbil alamin. Juga jalan itu ceritakan tahu kan? Bijakin tahu? Bijakin bu? Bijakin bu? Aja berat luar biasa, memang sangat berat. Di antara amal nu paling gede di umat kanjeng Nabi nyaeta bila mana seorang lelaki beristri lebih tinggi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, alhamdulillah. Kita lagi sound system di Palembang ya. Ayo. Karena cak Gusti Allah tuh Abu Daud di umat Muhammad mah teu cara di umat mani di umat Muhammad mah teu cara di umat Musa lalaki anu nyaralandung teh alhamdulillah sararapu kabeh alhamdulillah teu make tentrem nu nyaralandung eta tentrem heran di umat Nabi mah tentrem luar biasa. Sepi lagi, sepi kabur lagi. Ya Allah, ternyata kanjeng Nabi Daud alaihi salam lebah yusri, cek kanjeng Nabi Daud. Gusti, luar biasa kanjeng Nabi Daud bisa jeung Gusti Allah seperti kos itu. Mukalamahnya lain seperti mukalamah kanjeng Nabi Musa alaihissalam, mungkin dalam dimensi lain kanjeng Nabi Daud hanya tersenyum. Ya Allah, asana urusan terakhir mah seluruh umat bakal sarua. Seluruh umat bakal sarua itu nama Gusti Allah dan ngajawab deui. Andai kata Gusti Allah ngajawab, umat Nabi Muhammad berbeda, urang bakal beda. Ternyata Gusti Allah dengan jawab deui berarti seperti etalah lu terakhir sangat berat matakan kulantaran berat kula kuat jangan laksanakeun eta. Nampak beneran. Ila diri jamaah rahimakumullah nolkeun awak melalui maulid mengenang Rasul bandingkeun awak urang seetik jadi malaikat.
seetik jadi malaikat. Hirup teh ulah jelema teuing, hirup teh ulah jadi jin teuing, hirup teh ulah jadi binatang teuing, dahar es ulah jadi jin teuing hirup teh. Rakus teu meunang manggih nanaon hayang, ngileuna naon resep, ngileuna naon hayang, ngileuna denok hayang. Ngileun baju keluaran anyar hayang, ngileun mobil keluaran anyar hayang-hayangan teu kabeuring. Ulah hayang teuing eta mah kositu bangsa jin. Legitkeun sifat hayang seetik dikembalikan kajadi malaikat. Urang ulah 100% full ke 15% pegawatan malaikat. Ya Allah ya Rabbi. Hadirin jamaah rahimakumullah, Sairah Nabawiyah menceritakan tentang fadilah maulid. Aya jelema ngarayakeun maulidan, manehna dina acara maulidan henteu pernah ilu berzikir, henteu pernah ngadengikeun, henteu pernah nganaon. Nalika ngayakeun maulidan di pentas sumbangan henteu nyumbang. Datang ke tempat acara kulantaran tenyumbang, mina isin teu barang dahar rumasa. Tapi begitu di akhiratna dikersakeun ku Gusti Allah, dikasorgakeun, bahkan termasuk rombongan anu awalin, rombongan anu pertama. Nah, eta jelema amalna nalika ngayakeun maulidan saeutik nyana nalika keur ngayakeun maulidan ngabayang-bayang duh, andai kata Nabi Muhammad hidup kini, andai kata Nabi Muhammad aya kini, anu paling sial Nabi labane. Andai kata aya kene, andai kata aya kene, nyana kita perang aing pangheulana, nyana kita ngabangun masjid aing pangheulana, nyana kita bertempur aing pangheulana, pokona aing nu pangheulana. Ngan ukur kos itu doang ku Gusti Allah dikasorgan. Padahal mah nyana teu pernah nyumbang muluna. Ngomong mah aing pangheulana, nyumbang mah teu. Komo ieu mana nyumbang muludan, ya Allah ya Rabbi kulah jadi di luhur tukang. Weh aya jauh aya ya Rabb nu teh nyumbang bae ku Gusti Allah dikasorgakeun awalan. Rombongan pertama, komo anu nyarumbang mah geus teh kasorga di lewat. Bablas. Hadirin jamaah rahimakumullah, alhamdulillah tahun ieu di berbagai daerah urang rame ngayakeun maulidan setelah kamari PPKM Bandung, urang ka pemerintah PPKM kamari urang dilarang berkumpul kuari. Alhamdulillah bisa terbuka ngayakeun maulidan. Duka tadi bangsa jin muludan duka terus dibantu. Itu PPKM yang diterapkan oleh pemerintah, apakah berlaku di bangsa jin atau henteu, atau berlaku di bangsa Rebon atau henteu, atau berlaku di bangsa Marmot atau henteu, wallahu a'lam bishawab. Ngan hampura jin, hampura Rebon, hampura Marmot tahun kamari kami teu ngarayakeun muludan maklum karena PPKM. Anda pun nanti kalau terkena corona mungkin di lembur Anda pun akan ada PPKM, dan akan saya balas Anda kena PPKM, kami tetap mulut. Ila hadirin jamaah rahimakumullah, sing hade di sakuliling urang loba binatang-binatang sato-sato anu dititipkeun ku Gusti Allah pikeun mengintai manusia. Sireum ku Gusti Allah dititipkeun ieu mah, aya cacak dititipkeun ieu mah. Jin binatang-binatang mulai dicicipkeun di lembur-lembur. Dina kitab dicetakkeun dina kitab Hayatul Hayanat, aya binatang anu ditugaskeun ngintip jelema. Ngintip jelema. Kada sing hade Bu Pak lamun manggih kadal
sing hati kadal eta sok mere informasina nujor kadal mantekan kadal mah lamun kapanggih jeung jelema lupa betul tepena kadal eta lamun panggih jelema cici nyana lupa naon anu bakal diomongkeun ku kadal aya jelema di ka masjid kapanggih jeung kadal ge kadal laporan ka malaikat tuan tuan eta maling di ka masjid sebenarnya make sorban uang lain itu kadal aya ibu-ibu rek pengajian kapanggih jeung kadal sing hade kadal bakal memberikan informasi bohong tuan malaikat eta malaikat teu ngaji teu ngakurkeun baju kadal mantakan jelema nu sok beri informasi bohong itulah lamun urang manggih kadal supaya nyana besok set aya kadal bacakeun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tolong sia kadal ieu titipan Gusti Allah aya di lembur sakadang-kadang nyana sok memberikan informasi anu gareng urang deuk ka masjid nyana mah ngabejakeunna goreng bae urang deuk ngaji nyana mah ngabejakeunna goreng bae urang deuk muludak ngabejakeunna goreng bae deuk muludak cek hadap bohong lain deuk muludak eta deuk neangan kenalan baru bohong tah itu kadang tapi aya Allah memberikan binatang tandingan bikin ngaluruskeun ka malaikat apa itu kotok diciptakeun ku Gusti Allah bikin ngabaguskeun manusia selalu ngabaguskeun manusia malaikat menang informasi di kadal bahwa jelema teh gareng bae hirupna maka bakal diluruskeun ku kotok nucak kadal kamarin de ka masjid sabenerna lain ka masjid itu sabenerna ka masjid betul kulan jaksian kulan nyeuleun eta jelema ka masjid salat johor bahkan salat johor nanggalin 4 rakaat leuwih 8 rakaat katakan sampailah pada salafus soleh mah sok mangalia kotok itu ternyata memberikan informasi anu bagus Allah nyiptakeun kotok luar biasa gedena hulukna di aras sukulna aya di lapisan bumi nu 7 lapis kotok ternyata kotok nu aya di lembur urang nu aya di lembur urang ieu memberikan informasi mangka kan sing hade lamun mandi kotok ulah sok dipalempe ulah dipalempe tewak bae lagi benci hadirin jamaah rahimakumullah urang kuari dari yoga kosi emang teloban ningalikeun kitu loba setiap aya majlis zikir para bangsa-bangsa makhluk selain manusia pun ikut hadir jeung di setiap bulan cek Syekh Abdullah Kangjeng Nabi bakal hadir asal sesuai syarat urang ikhlas ngayakeun buludana mengagungkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan penting kurang dihadiran ku Kanjeng Nabi kurang dipelong ku Kanjeng Nabi kurang diusap ku Kanjeng Nabi tujuan terutama adalah hayang menang syafaat di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kembali ka awal leungitkeun loba kahayang tilu ulah loba teuing kahayang rumah sakit sederhanakeun apa adanya itu titipan-titipan tentang alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi anjeun nalengkah moal leuwih gede kedampal anjeun hees moal leuwih panjang ti awak anjeun
anjeun barang dahar moal loba ti beuteung anjeun deuk naon si hirup deuk naon si hirup deuk naon si hirup ngeunaheun ngadegikeun ngeunaheun ngadegikeun geus kaluar hayang deui hayang deui hayang deui hayang. Alhamdulillah hadirin jamaah rahimahullah untuk kedua kalinya mulai cari di masjid dia. Alhamdulillah dalam posisi yang sehat, hanya umur doang anu ngakolotan. Pertemuan urang di dia mudah-mudahan Gusti Allah dipertemukan mungkin di rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin jamaah rahimahullah, bikin setik mengenang perjalanan guru urang. Ieu Syekh Abdullah adalah jelema anu sangat terkenal dina tasawuf, termasuk ahli mukasabat jelema anu diciptakeun ku Gusti Allah boga kaluwihan nyaho weruh kana sadeu dinar nu boga sifat kos itu teh loba lain satu di antarana al-maktullah guru urang sadayana. Hiji jelema anu diciptakeun ku Gusti Allah boga wawasan boga pengaruh jeung boga sesuatu weruh sadurung winar. Kok itu kula narjian langsung al-maghfurlah guru urang sadayana Cilongok nyanakeun kula endeu nyieun majelis rencanana hanya saala kadar 7 kali 9 bahkan awalna 5 kali 7 begitu rek dari kaki nyekel tambang nyekel tali ulah sakit kudu salagana kunaon kaji ieu kebon nu aya di dieu bakal anu bakal kieu oh ya Allah ya Rabbi ternyata betul anu ngomongkeun luar biasa. Gila hadirin jamaah rahimahullah kos kitulah baheula nyana pernah ngomongkeun urang mengenang seeutik sairah perjalanan guru urang nu geus tinggalkeun urang mudah-mudahan urang ge diakurin ku anjeunna kula mengayakinkeun jasa perjalanan lain di antaranya buku katu kaula diomongkeun asana moal lewat di bulan eta aing asana moal lewat di bulan eta ternyata jelema-jelema dokos itu diayakeun ku Gusti Allah jangan ieu jangan berkeliling bikin barometer ibadah supaya orang bisa menembus ibadah seperti kos itu. Mudah-mudahan orang ge dipaparinan ku Gusti Allah sana aja bisa gitu minimal dijadikan murid orang-orang seperti itu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu bisa dijadikan hampura dina sabudaya kelapatan besi aya kata-kata yang kurang berkenan di hati mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Saja ditutup salam kurang doa amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma hdina siratal mustaqim Allahumma hdina siratal mustaqim Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasyiddiqin wash-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa zalika al-fadlu wa kafaa alima. Sallu wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin wa la minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.